Lianna siqala dzunubi karna saenyana beratna pirang-pirang dosa eta yamna'u nyegah itu siqal minal khiffati tina hampang lil khairati pikeun kahadean wan nasyati sareng semangat fitaati dina taat. Tah, jadi kusabab dosa bakal ngawaris kana kahalangan tina kahadean sareng bakal ngeunaan ka eta jalma teh kana kahinaan cenah. Sanyana talina pirang-pirang dosa teh eta teh bakal nyegah tina lempang atawa menuju ka kana taat ka Allah sareng nyegah tina gagancangan.